Di rong satu tas disuntik KB, salah seorang ibu rumah tangga di Kabupaten Cianjur, nandangan lolong atawa leungit paninjona. Tacan kapaluruh jenegna, marga lantaran kaayaan panon korban anu teu bisa ningali teh. Tapi kaya warta katampa korban masih dirawat secara medis di RSUD Sindang Barang. Tah ieu rekaman video amatir kula warga nalika nembongkeun kaayaan Susi Febrianti, 18 tahun, salah seorang ibu rumah tangga warga Kampung Ciri, Desa Jayagiri, Kecamatan Sindang Barang, Cianjur Kidul, satu tas leungiteun panenjona. Di erong satu tas Susi Febrianti disuntik KB di salah seji klinik di Sabudurung Imahna. Samalah samemeh leungit panenjona Susi Febrianti kungsi kejang heula. Cek Ipang salaki korban sapoe samemeh disuntik KB istrina kungsi dirawat secara medis di eta klinik anu teu pati anggang ti imahna pikeun dibere infusan lantaran kaayaanna drok balukar kurang darah. Peutingna Susi di widian mulang turta dibekelan obat. Satu tas kitu beurangna Susi balik deui ka eta klinik pikeun disuntik KB. Satu tasna disuntik KB Susi kejang-kejang tepi ka leungiteun panenjo. Dalam rumah sakit itu siapa, Bang? Istri saya. Istrinya kenapa? Awalnya gimana, Bang? Awalnya istri saya sakit mau minta ke dokter. Nah, itu kan ada klinik yang dekat. Saya antar ke situ. Dari situ bilang dokternya harus diinfus. Dokter atau mantri? Mantri. Harus diinfus. Tacan kapaluruh jenekna marga lantaran Susi jadi teu bisa ningali teh. Kiwari Susi Febrianti keur dirawat secara medis di RSUD Sindang Barang Cianjur Kidul. Heri Setiawan, Bandung TV.